Ya cek ayeuna yang Prabu Cigonewa aulia Allah. Di mana jalma yang berkah tong loma mikiran-mikiran sanu jadi presiden, tong samikiran-mikiran sanu jadi gubernur, sanu jadi ayeuna menteri. Keur urang make dina waktu nawe nyolok, ulah teu nyolok, dina fada ulah parasea, rek 03, rek 04, rek 03, rek 02, rek 01, ulah parasea da meuli beas mah duit sorangan. Tepuk tangan. Ek nikah deui moal. Moal. Ek nikah deui? Geula. Erek. Anjir, erek nikah deui erek. Kasaha atunya. Da urang mah moal. Jadi paling amanat Nabi hayang beres masalah omekeun salat. Nyaeta 17 Agustus rakaat salat 5 waktu. Agustus paisan galenyur da ti bebeut baheulana. Geus kolot mah di bulan Rajab, bulan urang tobat we geus kolot mah nya supaya maot husnul khotimah. Allahumma barik Lana berda rojak tanah. Tina mana? Oh. Narek maot teh dahar heula. Maot dahar heula. Atuh ngagotong bareulateun. Allahumma barik lana pil maoti wa pima badal maut. Ini barik lana wae atuh. Ini sarwana. Rek patutur-tutur kitu maot teh ieu teh. Urang mah kudu kagegeloan teh ku Gusti Allah. Kudu kagegeloan ku Gusti Allah. Ku Orang ternyata. Ku Ustad. Ku Ustad. Naon kagegeloan ku Ustad. Mau makan teringat padamu, mau minum teringat padamu. Mau tidur teringat padamu. Oh Ustadku. Ustadku. Luhur teuing ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa urija bihi ila samawati linaili fardis salawati kama huwa fil kitabi qasasa wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin arsyalahu bisyafa'ati mukhtasa wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu fadaila bi suhbatihi la tu'addu wa la tuhsa. Amma ba'du. Hadratul mukarram wal muhtaram, para alimil ulama, para kiai, para pimpinan pondok pesantren, majlis taklim, mugia sadayana guru urang panjang yuswa sehat walafiat. Wabil khusus panitia penyelenggara dan reng-rengan pemerintahan setempat, mudah-mudahan ieu barokahna sadayana sing janten jalmi anu istiqomah malam Jum'ah doa diijabah, sadayana rizkina barokah, nu haladir sing tiasa ka Mekah ka Madinah.
Saya amin tapi tetap kudu daftar. Ka Mekah mah kudu make dukungan ti Allah. Da loba nu loba duit tapi teu init. Termotivasi di dunia ini memerlukan syukur. Karena tingkatan amaliyah yang paling istimewa dibanding sobar adalah syukur. Jalma kafir bisa sobar, tapi syukur kadang-kadang jalma Islam ge can bisa syukur. Jadi tingkatan level ibadah nu paling tinggi teh syukur. Tak urang calik di dia teh. Cek Imam Ghazali mah ieu teh man salaka tariqan ilal ilmi. Urang ngambah kana tempat ilmu, melaan hujan, maka sarua jeung urang teh calikna ge, mapahna ge menuju kana perjalanan surgana Allah. Matak teu aya deui amalan nu paling utama. Aya hiji para aulia Allah ditaros. Naon anjeun dugikeun ka make mahkota. Nganggo angwan nu istimewa. Ari fek teh hiji dibanding salat, zakat, haji, umroh, amalan nu paling utama teh ngaji. Matak dina Alfiyah aya bet wa bi ikhtiyarin la yaji'ul munfasil idza ta'atta ayyazi al muttasil. Milih guru, milih pasantren anu deket, masjid anu deket. Ari urang mah sok salah, kalah kader milih masjid Al Jabar di Bandung di Datangan. Ari masjid deket teu dipoto-foto acan. Aya nu kitu. Nya ece eta teh. Gitu urang mah. Ngatak ngaguru ge kudu milih. Kudu anu min jami'i muallifil kutub wa syarriha wa musannifiha ila man azazana ilal muntaha. Jadi jamul asanid 14 pan ilmu aya sanad guruna. Lamun jalma salah ngaguru kana kitabna al YouTubi jeung al Googli eta nu mukaanna teh ibu-ibu al Geloi. Jadi nu nuturkeun teh asa tresi. Da ilmuna ayeuna tina al Googli. Jadi we barauta taneuh ece. Sehingga termotivasi lamun ziarah ka aulia nitipkeun ka pasantren nu deket. Bahaya sampai pribados ngadamel pondok ti SD, SMP, SMA sampai perguruan tinggi. Kenapa diadakan anak ini mulai SD sudah pesantren? Karena pangarsa ajengan ayeuna mah budak SD abi ngadamel pesantren Rodotul Ulum 2 Rehab dan Tahfidz di Subang. Itu anak SD korban Mobile Legends bisa gelo. Karena ningali we permainan HP. Budak na gelo, indung na ge leuwih sadar ece. Naon gelo deng. Bahkan ku abi di piwarang santri teh ayeuna mah ente kudu jadi polisi, ente kudu jadi TNI, itu mengabdi kepada negeri, kepada negara, itu juga ibadah. Jadi santri teh tong jadi ajengan kabeh. Jadi pengusaha, jadi tukang tani sukses supaya ulah jadi ajengan tong mah. Ari menta sumbangan keur agama, aya dipek teh dipake kepentingan pribadi pancilaka. Matak nu paling penting anak itu nu paling penting dicontohan ku kolotna. Gebiar seperti ini banyak yang hadir hujan oge. Tapi rutina nu saminggu sakali kajengan nu deket nu datang teh nini genepan. Aki-aki duaan bari baratuk. Balik ayeuna ti jalikeun maot teh ka ditu teh. Tapi ieu nu marake HP nu sarelpi wae kieu mah ieu caricing we di imah. Padahal kuota ge sakarat. Kadang-kadang ngahotspot ka babaturan. Ari wajah-wajah ayeuna pibeunghareun tapi loba hulang-hulang di mana teh. Non loba hutang deh. Rek jarah ka aulia. Contoh, rek jarah ka aulia.
tah aulia teh aya nu masyhur aya nu mastur. Di Majalengka Cikijing itu banyak wali-wali yang mastur. Ari masyhur bangges apa sadayana ge. Contoh ayeuna di urang aya Syekh Faqih Ibrahim. Eta mangrupikeun kan putra Syekh Abdul Muhyi Pamijahan. Tapi anu caket di dieu aya Syekh Abdul Fattah. Eyang nalang naga gatri. Tapi tak eta ece jarahan eta teh kapungkurna dina sejarah yang naya garti teh eta teh hiji aulia kapercantenan hiji santri kapercantenan nyaeta Sunan Gunung Jati eta turunan ti ayeuna Prabu Siliwangi nu mana nyebarkeun Islam di daerah dieu caket di dieu mung amaliyahna istimewa mung ngaoskeun kulhu ge 7 kali dinten Senin anjeunna dawam sehingga lamun diserang ku Belanda bisa ayeuna mareuman atanapi ngalahkan dengan seketika anjeunna bisa ngelehkeun Belanda. Nyiarkeun agama Islam da asli nama ti Cirebon. Ta eta didafada samemeh kanu jauh ajengan heula nu deukeut. Wali anu deukeut. Ulah ayeuna ari kapamijahan didatangan kana bus. Bari jeung meuli cangkaleng baralik deui we. Ka Banten meuli peuteuy we jeung asin jamaroti. Ulin ka laut tilalep we di laut. Maot akhirna. Jadi urang mah nanaon teh sok hayang alus ceuk jelema tapi di hadapan Allah hina. Dina fada lamun dina buah-buahan mah ulah kos limus. Okoh seungit, okoh leucir, ari dibuka haseum ramatan. Matak sok aya deui disebut ajengan lincah. Naon limus dik. Matak geus jarempe geus dibere keresek mah tong ngomong wae atuh. Nu penting Raja Badma daek hadir. Mana mah kana pitayeun wae atuh. Angkat pandanganna urang ngadoa heula mumpung malam Jumat. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Adayana sallallahu wasallama angkat tangannya nabi sayyidina Allah Muhammadin alihi wa sahbihi ajma'in. Sadayana ieu jamaah mugi ku Gusti ijabah damang sadaya panyawan hasil sadaya nu dimaksad. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Doa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban Allah wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Sadayana Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban Allah wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Du Gusti seueurkeun rizki pinuh ilmu ku pangarti sareng wargi teras ngahiji subur makmur oh jinawi. Sallallahu nama alan sayyidina Muhammadin
alihi wa sahbihi ajma'ina. Allahumma barik fi Rajab wa Sya'ana wa ballighna sil maqasid. Jadi hirup mah kudu aya proses. Hirup teh kudu aya proses ulah hayang bim-bim salabim. Dan Nabi oge Isra Miraj aya prosesna. Dina Quran dikawitan ku kalimat tasbih subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil. Lamun ayat Quran diawali ku kalimat tasbih berarti itu ada kejadian yang sangat luar biasa yang tidak diberikan kepada nabi dan rasul yang lain, hanya diberikan kepada baginda Nabi besar Muhammad. Jadi asro teh tina saro. Jadi kalimatna eta teh ngajadikeun wasilah, ada yang memberjalankan. Siapa yang memjalankan Nabi? Nabi dalam keadaan hazn, dalam keadaan prihatin, dikantunkeun ku bojona Siti Khadijah. Maka Allah memberikan keistimewaan yang amanah urang mah karek ka Eropa, karek ka Jepang, karek ka Mesir, karek jalan-jalan ka Turki, geus asa aneh diposting. Nabi mah lain ka Eropa langsung papenak sampai ka Sidratul Muntaha. Itu perjalanan Nabi. Mulai abdi ka dieu nganggo mobil, wasilah cepat 2,5 jam dugi. Tah ieu ge contoh Nabi diberjalankan contoh sireum ayeuna angkat ti Bandung ka Jakarta. Lamun mapah eta sireum cigana 1 tahun karek nepi. Tapi lamun eta sireum ngilu kana mobil abdi, sireum ngilu kana motor abdi, mungkin 1 jam 2 jam dugi ka Jakarta. Naon sababna aya nu mawa, aya nu ngabjalankeun. Ta ieu ge sami kitu bi abdihi. Nah cenah teh bi Muhammadin sami eta oge khususiat kajungjunan Nabi besar Muhammad. Lamun aina bi abdihi isim nakira di mana diidopatkeun kana isim ma'rifat maka kacanak jadi ma'rifat. Wa rubbama aksaba sanin awala. Cek Ibnu Malik di mana urang hirup ayeuna jaweul jeung jalma mulia bakal kabawa mulia. Lamun urang gaul jeung jalma salah kabawa salah. Ta urang teh ieu teh jalma loba dosa. Urang teh loba dosa sugan we ku barokahna. Ieu urang ain hadir dina acara ieu sing jadi jalmi anu mulia dunia akhirat. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum. Bergegas diri ngarumasakeun urang teh kudu berlomba-lomba dina kebaik. Warogbatun fil khairi khairin wa amal bidin yazinu wal yuqas malam yuqal. Sing rogbah ala inna rajaba syahrul asam. Saur Nabi he sing areling ieu teh bulan istimewa, bulan Rajab, bulan anu mana hanya mencatat malaikat miwarang nyatat kebaikannya saja. Matak urang mangpang kembali ka al, bertobat ka al, hijrah tina teu bener jadi tina urang ayeuna salah jadi dina fada lamun tidak tadina asalna urang poek terus caang ulah ayeuna geus caang kapoekan. Intina mah kunaon? Ada perubah. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hese dirobah ku batur mah mending sadar we bisi kaburu cilak. Da ayeuna teh loba jurang-jurang kemaksiatan. Naon jurig? Kamana wae ngomong teh. Matak di lemur ieu mah lobaran. Ranjau di randa. Randa oge ngeureuy ngaji. Manya ya randa ngeunah. Matak jadi randa ge bau. Da ustad ge dijieunna mah tinu barokah. Matak kade. Dina mi'raj Rasul orang yang tidak berhenti kebaikan siapa? Al mujahiduna fi sabilillah. Jalma anu jihad bisabi. Tuh ulama dengan ilmunya, kiai dengan ilmunya, yang kaya dengan hartanya. Nu teu boga hadir atuh ku tanaga. Teu boga tanaga atuh ngadorong atuh ku doa. Boga hate-hate alus atuh ka batur teh, lain 5 batur meuli mobil, euceul asup amulan.
Dina pada urang hirup dia kudu aya daek, kudu loba kada adunya mahalun lil balwa cek Imam Ibnu Athaillah dina hikam. Dunia teh tempat capek. Bukan cek Ibnu Mas'ud mah lamun mah di dunia aya ngeuna saeutak-saeutik eta mah bonus ti Allah. Mata kade sing taliti zaman ayeuna. Kurang-kurang nama cek lamun urang ayeuna teu bisa teu ngajaga akhirna jalma loban ucila. Siapa yang jihad fisabilillah panen harita melak harita panen deui terang melak deui panen deui melak deui panen deui. Ini taros mahada ya Jibril. Ini pahala siapa? Ini pahala urang naon teh kampung naon teh? Oh, kampung ieu we pokona mah Masjid Al Furqan. Maka ieu amalan urang dieu panen harita melak deui panen harita. Ieu amalan jalma nu jihad fisabilillah. Nu nyieun panggung, nu nyieun tenda, nu masangkeun kemang plastik tah ieu nya. Kabeh ka surga. Pak polisi ti polsek hadir, ieu polisina kabeh ka surga. Sabab dina malam Jumat. Jadi loba doa nu diijabah. Ora cenah salakina mau ngaji rutinan ge tara, salakina leuleus tah eta mah tugas ece supaya salaki jag-jag bere vitamin. Ku ece bere sumanget dan bere susu. Atuh dibere susu mah lain ngaji ngagantel meureun terus. Ora cenah salakina gede amak, sok tunyak tonyok, sok cubak cabok. Tah nu kitu mah salaki kompak ece. Memang sekali teh kuplak-kuplok wae. Wini mah geus ayeuna ngaji boga akhlak nu ben. Matak nu alus mah ulah mahal bacot, mahal congcot. Ari ngomong bisa, ari praktek eueuh. Aya nu alus mah murah bacot, murah congcot. Tah ieu mah ayeuna aulia Allah. Tara loba ngadalil, tara loba hadis, tapi aya buktina. Tah nu dibutuhkeun ku masyarakat teh bukan pamimpin-pamimpin nu loba janji, tapi masyarakat mah butuh pamimpin anu aya bukti. Tepuk tangan untuk pemimpin ada bukti. Mangga pangarsa. Jadi ajengan para kiai kade tong ambisi, kade tong hayang rizki batur, da jalmi mah tos kagugan bagian masing. Arih nafsaka minat tadbir fama qama bihi ghairuka la tukim bihi li nafsika. Hirup mah kudu rilek, ulah hayang bagian batur, ulah hayang rizki batur, da jalmi mah tos kagungan bagian masing. Sok ibu punya ATM, saya ambil ATM ibu 2 kali terblokir. Naon sababna? Nomor PIN-na teu apal. Mata lamun keur ngaji baik ngomong we bae salah oge. Naon sababna? Ciri-ciri hirup. Jadi kudu loba sedekah ece. Sorry. Tak pasantrenkeun rakan udah deket. Pasantrenkeun ayeuna budak teh SMP teh titah ngaji deui. Lain baheula budak ayeuna lamun ayeuna teu dididik ti amasa dini, wah cilaka. Di lemur teh geus arembung ngaji, sakola we kanu jauh. Batak budakna teh buuk di beureuman, ceuli di antingan, cicing di sisi jalan, matinya mengenaskan, tidak membawa iman dan Islam, maotna ge dibaturan ku setan. Kalaka kita jauh sakolana teh ngaji di pondok, meh santri teh ayeuna berkah. Maotna teh ngadadak teu bebe jaheula. Maotna ge bari nongkrong li nongeng atuh. Oh namanya nongeng sih teh. Lain ieu mung we boga minantu santri teh. Mung boga minantu santri teh. Tu santri abdi loba anu jadi polisi. Abdi ayeuna diondang santri, ya teh santri diondang ku Polda Jabar rutinan sabulan sekali. Rutinan bin rohtal polisi, TNI di Mabes di mana diundang. Kenapa? Untuk ayeuna ulah ngahina santri. Santri teh ayeuna mah ayeuna sangat diistimewakan. Tepuk tangan untuk santri. Masalah tren dan cari cing we selfie we teureun. Ngaji ai ngaji jarang selfie teureun. Ada hayang berkah ngaji, hayang tenang ngaji, obat bingung, obat susah, gelisah, para rusing, salaki leungit, teangan, salaki leungit kalau dipangajikeun.
awewe edan sugan. Jadi ustadnya kabawa GR aja. Ustad kabawa gelo deh. Hok ngararaji farfa bidomin wan siban fathan wajur kasran kazikrullahi abdahu yasur. Jadi pada orang aina tina ngaco jadi ngaca, tina ngaca jadi ngaci, boga ilmu padi termotivasi ayana aina cinta Nabi Isra Mi'raj sing daraek ngaji saminggu sakali ka kiai nu deukeut. Da maot teh moal dikuburkeun kudu jauh. Pasti kudu deukeut. Ya cek ayeuna yang Prabu Cigonewa aulia Allah. Di mana jalma yang berkah tong loba mikiran-mikiran sanu jadi presiden, tong samikiran-mikiran sanu jadi gubernur, sanu jadi ayeuna menteri. Keur urang make dina waktu nawe nyolok, ulah teu nyolok, dina fada ulah parasea, rek 03, rek 04, rek 03, rek 02, rek 01, ulah parasea da meuli beas mah duit sorangan. Tepuk tangan. Bari jeung maneh teu wawuh jeung calon ge. Ora ribut teh maneh mah. Saya diundang oleh 02, 03, 01 diundang. Aya akang netral pipados mah. Naon sababna? Teu kudu urang mah bagianna ge kumaha isuk laun maot, ge dicabut ajal, alam dulumat, alam wahdah, alam nyorangan di jero kubur, rek mawa naon. Sedengkeun aya maot teh ngadadak. Kadang tinu make kacamata heula. Tuh dilaan da sieun maot bernya. Kadang-kadang tanu ngome HP gitu maot aja mata kade tuh ngome HP ome tasbe sok ngaji ulah loba selfie tingali Quran lain ningalian we status batur sia mah karek ka Eropa karek umroh geus di posting hari ayeuna ngaji saminggu sakali ka kiai nu deukeut teu daek matak ayeuna urang santri apa rofa, apa nasab, apa JR, apa jajem, tina ngaco jadi ngaca, jadi ngaci, boga ilmu padi, beres ieu ngalaksanakeun Isra Mi'raj, isuk pageto teh sing leuwih alus akhlak urang. Mikir bobogohan ciga nu nya diuk ipet hayang gih ditahan, hayang itu dipalastikan. Ari geus nikah eueuh kasopanan ka salaki teh. Salaki nonton TV pamajikan ngalewat perepet hitut. Cek salaki nanti anjir kenal pot bitu. Jadi awewe mah babari hilap dan itu tuh. Alhamdulillahirobbil. Ngaji saya teh kan udah deket, pesantren udah deket. Saya teh main pesantren ke Indramayu, pesantren ke Panji Gumilang. Pesantren mah kan udah deket, dan pesantren kan jauh. Kayak geus kan udah deket, kakara kan jauh. Makan udah deket ente, kan jauh ente. Lamun urang loba ziarah ka wali, maka eta ibadah ayeuna ziarah ka wali hayyan wa mayitan. Calikna urang di makom aulia, ngobrol rek wiridan rek henteu cicing di tempat ayeuna makom aulia. Maka eta jalma sarua jeung leuwih alus ti ibadah parotong awak. Mata kudu daraek urang teh. Kudu daraek jarah teh. Eyang naga garti. Nala. Nala garti eta teh istimewa keilmuanana istimewa kepercayaan Sunan Gunung Jati mangga pangresa mangga ieu pangresa jangan doakeun ieu ayeuna sing sehat margi anjeunna sareng pribados tercaket di kapungkur sering sapanggung sering ayeuna perjuangan teu aya ulama urang teh poekeun obor mudah-mudahan anjeunna sing panjang yuswa keur ayeuna ngaping urang meh urang kana jalan anu bener. Insya teraskeun tong siap sampai subuh moal baralik moal usik rek naot di dieu sia ka mana-mana wae eta teh di Cirebon mah disebut teh sanes nalagarti nalakerti di Caruban asalna mah eta teh di Caruban asalna mah ngan wirid anjeunna teh kulhu 7 kali Senen mau ngerek jarak kadinya Senen pangih jeung maung minimal aja lamun boga hutang ka emok ka Bang Keliling nya datang we kadinya balik teh maot man beres hutang teh tah daripada ngariweuhkeun tatangga sia aya di dieu awewe nu cerewet ka salaki aya nu lalakina tara tanggung jawab aya nu lalakina teu daek usaha
tah lalaki kitu mah kudu dicepeng sina ngaji naon dicekek atuh awe di dieu mah aing garalak aing matak wajib urang dieu mah kudu nyantri nyandung teu dicandung geus begang mana emang cek pang meng salaki datang geus urang rek loba ayeuna jihad fisabilillah malam Jumat salaki teh hayang teh diwawal-wawal ku urang teh jihad rek umroh teu bisa rek ngajakan umroh we ka salaki malam Jumat bari ngadangukeun cariosan suami lain bari ngadangkak eti ari maneh ka mana meuni wae nya ieu mah boga budak geulis teu teh kalah kariweuh hayangna teh ka pengusaha hayangna teh ka nu beunghar hayangna teh ka nu ayeuna pejabat besar ieu mah ka santri neng tong ka santri mah budug sabab ustadna ge bunga sian budug eta ka ustad nyebut budug gerak ini urang di mah waranian nya aing atak mudah-mudahan barokah urang ayeuna Isra Mi'raj salaki urang sing tanggung sing juj daek salat berja ulah salat wae diim lamun salaki salat wae di imah berek we cemu kena butut meh gede kanya gede kanya titin ai mana titin ka mana wae ngomong teh batur kanya mana nu kitu kenaon badak nu kitu ai leuleus ge kenaon badak kok ai leuleus mah atak sok teh ayeuna mangpang meung ngomean awak magam ngomekeun wajah magam nu hese mah ngomekeun hat tah eta amun jelema geus ruksak hatena cerminan lahir adalah cerminan batin lamun batina bener lahirna ge bakal bener lamun geus teu bener anak pamajikan anak dulur dititah salah nurut atuh cilaka mantak lamun urang nanaon tingali heula sok sanajan jalma ngarti ayeuna pinter tapi nyilakakeun mah ulah mantak ceuk Ibnu Athaillah mending keneh babarengan jeung jalma bodoh tapi sok nyarek kana teu bener daripada urang babarengan kasebutna jalma pinter tapi tara nyarek kana jalan anu ayeuna teu bener tara ngelingan ka urang teh kalah kanita salah ulah dibaturan nu kitu mah kadenya insya dah hirup teh kudu aya proses lamun urang yen keur yen imah sok pondasi heula tong maka mikiran-mikiran kenteng geus we pondasi benerkeun heula terus teh lamun boga budak titipkeun ka ajengan nu deukeut di dieu ieu mah SMP geus mu ngaji budak baheula abdi wae SD ti SD keneh geus ayeuna tajwid dek ditalar rukunan ditalar budak ayeuna SMA teu bisa maca Fatihah acan tah ieu urang penting na ngaji hayang berkah ngaji hayang tenang ngaji obat bingung obat susah gelisah para rusing obat galau teu boga kuota meuli teu boga kuota ngaji si Ojo datang ke konter a'udzubillahi minasyaitonirrajim cek konter nanti anjir edan anu gitu tadi disebut Ustad emut ka Ojo Ustad edan dua tamane ngahina ka urang dua kali deui aing dihina ngeusan tingali gentang minimal atuh ayeuna Isra Mi'raj teh daek ngamakmurkeun masjid atuh mau salat atuh berjamaah loba lain ngalewat teh ka mushola teh sakali-kalina ka mushola ari maot ngagoler we di hareup cek karpet teh mang ka mana wae nya kamari aing mah sibuk ayeuna we ngagoler di depan mata ini bukan harta di depan mata ini bukan jabatan kalau orang pengen melihat jalma ayeuna hayang ningali harkat derajat urang luhur jeung teu kudu nyalayakeun ka jelema lamun urang harkat derajat urang hayang nanyakeun ayeuna ke batur lain salah
Lamun urang geus nikmat ngaji, geus husu salat, ta eta teh termasuk jalma anu harkat darajatna luhur. Mudah-mudahan urang sadaya termotivasi berkah cinta Nabi. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Ieu syiar teh sing jadi nambah-nambah takwa ka Gusti Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ahlul baitil mustafa tuhurihum amanul ardi fadzakiri subbihu bil anjumiz zuhuri mislama qadja abis sunani ya Rasul. Allah beri rizki yang halal, teman bertakwa penuh pengertian. Ya Allah beri kami kebaikan, dijauhkan segala kejahatan. Ya Rasul salamun alaiki ya Rafi' riwad daraji'at patai hajiratal ya uhai. Dosa-dosa kami engkau ampunkan, hanya engkaulah pemberi ampunan. Salawat salam kami limpahkan kepada Nabi pengajak kebenaran. Ya Rasul Allahu Allah Allahu Allahu Allah Allahu jadi hidup dalam dunia urang enak jihad urang teu boga ilmu ku harta. Ieu nu nyumbang Pak ayeuna keur acara ieu sep 50 juta, sep 100 juta, maka insyaallah diberikan ribuan miliar barokah. Eta mah keur nu nyumbang. Ece. Anu teu nyumbang mah nya dahar wungkulnya biasa we, eta mah di emper cicingna ge. Sia mah hayang ngasarua jeung nu nyumbangnya beda atuh. Komo nyumbangna 2000 mah maot teh 2 poe deui. Sabab al-bakhil aduwullah, jalma ayeuna nu pelit mah musuh Allah. Tapi dina kitab ayeuna Bukhari dicarioskeun asyakhiyun qaribun minallah, orang yang dermawan, dekat dengan Allah, dekat dengan manusia, dekat dengan malaikat, dekat dengan pintu surga. Di akhiratna panen ya jelema. Padahal ya jelema teh teu pati bisa ngaji, tapi amaliyahna istimewa. Tepati bisa ngadalil, tapi amaliyahna istimewa. Jadi keur urang nu penting hirup di alam dunia supaya naon diajar hirup sing tenang. Ulah gelisah, ulah lisau. Lamun urang keur naik kapal ulah sok neangan pilot di mana? Cing tenang we. Aduh di mana supirna yeuh? Ulah. Dan naon sababna? Da di dunia oge kitu. Teu kudu ayeuna risau dan gelisah di dunia, datos aya nu ngurusna saha? Allah Subhanahu jodoh pati bagja cilaka geus aya nu ngurusna. Nu penting tugas urang mah lain nguruskeun dunia ibadah. Pek kana dunia tapi ulah diasupkeun kana hate. Bisi naon? Bisi ayeuna leungit stres. Tujuan anak urang kieu naon? Wa man syakaraha qayyada bi iqaliha. Tujuan ngayakeun kieu teh supaya jadi jalma nu syukur ka Allah. Sajalma nu syukur ka Allah sarua jeung ngonci kanikmatan. Sok urang neang dangdut, neang wayang 70 juta ditebak, tapi kaajengan sok nanyakeun heula. Bener tak? Bener tak? Mane mah teh sopan. Emang najengan teh gehu sih teh.
mereka ajengan gede leuwih alus bogaeun santri yatim piatu ngabangun pondok apakah aya ti pamarentah aya ge sautak saeutik geus diumumkeun ti heula bari nyumangna ge leutik pikirkeun ku urang dina fada lain kudu pinter jadi jalma mah kudu ngarti balik ajengan teh oh ajengan teh loba santrina dus siapkeun nya kudu kitu lain ieu mah ayeuna mah loba razia atuh ece loba razia di jalan teh abi ngaji ka Cianjur di Raja Manala ditewak polisi dipariksaan seluruh nu naik teh aya razia narkoba sabab budak ayeuna beradagong jadi geng motor kalakap parasia malawa curulit malawa samurai parasia akibat narkoba pas akang nuju bobo katinihan mana cenah ajenganana itu cenapa katinihan ku sayur atau dibere 7 karung mobil aing leutik ceu nya katinihan pakai imam aduh Kang punten mana teh sanes akang anu sok ngaos di pola mohon abdi cicit sok ngabin rohta bimbingan polisi aya naon teh Pak ieu teh ieu cenah aya razia narkoba ayeuna mah ayeuna budak-budak ayeuna mah via online pesenna teh dugi ka kitu untung aya sayur aya hayam aya bolu genep pikeun we 2 ka polisi tah Pak cite 2 keur ngopi lobaan tuh aman ku aya sayur ku aya hayam ku aya bolu aman tina razia ieu mah bisi di Majalengka aya razia siapkeun ti ayeuna oh cenah da eueuh atuh naon we teh ucing bungkus nah tak hidup kudu kumaha tuh hirup teh ulah ayeuna okoh ayeuna kasebut urang teh jalma ngarti tapi kalakuan ciga babi ulah sampai ka kitu hirup teh dina fada urang sadaya taekeun level ina ilmu urang taekeun level ibadah urang meh naon meh jadi jalma anu mana di mana diuji ku Allah ku kasusah diuji ku kaberat diuji ka prihatin teu ngeluh tapi nambahan urang syukur ka Gusti sawina malam yaskur qadran ni'am faqad ta'arradha li zawaliha Sari Ibnu Athaillah dina hikam lamun jalma teu syukur kana nikmati Allah maka ieu jalma sarua jeung ngondang musibah ngondang panyakit matak lamun ece geringan wae oh berarti kurang sodakoh ajengan bere BHS hiji ewang tiap sabulan sekali nu deket ajengan deket dan ajengan jauh dah siap maot teh malah dikurabkeun kudu jauh ka ajengan nu deket bere BHS hiji ewang lain mah ajengan dibere sarung urut nu maot dipakai sholat subuh teh ngajung jurigan matak di Bandung mah loba ustad jujur jurig tilu tamane ngahina ka urang tadi edan kadua gelo ayeuna jurig geus puguh pane kunti da awe mah disebutna ge makhluk nya ece jurig berarti teu boga cenah harta ku tanaga ngilu-ngilu masangkeun kursi atuh teu gablek duit oge ieu mah cicing eta min alamati mautil qalbi Sek Ibnu Athaillah ciri jalma nu maot hatena tara daek ulah ilu biung kana kahadean batur mangomekeun solokan saya mah cicing we teh maot hatena teh lain salat wae matak urang diayakeun teh isra teh ti masjid ka masjid teh supaya daek ngamakmurkeun masjid pangeunah-ngeunahna ibadah di masjid bisa barisa sasarengan no di masjid ngadon molor sih teh jadi otakna teh lamun teu pitayeun sare kata kadeje di depan mata ini bukan harta bukan jabatan tetapi kematian yang muda mati yang tua mati orang kaya orang miskin raja-raja nu genut nu begang nu ngomeh HP semuanya anak-anak ustad bagian ngurebkeun ustad anger si anu maot nama maneh ini ka ustad teh ngenes mudah-mudahan ya Allah eta ustad sok sundar sinir sing tereh maot lamun ngaji teh kasiniran teh lain ato kalah kaamek aya nu kitu maneh imas tah
Sarwana jeung sincuin tah sintin tah. Teboga tanaga kupikiran nu alus. Ubbama qadha alaika bidanbi fakana sababan pilusu. Sok terkadang orang sok sangka goreng ka batur teh. Mana sia tukang maksiat, mana sia tukang zina, sia tukang maling. Efek teh jelema eta teh dibere hidayah ku Allah, tobat terakhir sehingga ieu jalma jadi wusul ila Allah. Karena nu baheula-baheula mah urang pernah dosa oge, ulah sok disebut-sebut. Sorokoh rek ngabunuh Nabi. Udang hidayah ti Allah ngabela Nabi. Umar bin Khattab benci Islam, jadi ngabela Islam. Khalid bin Walid sampai aina kengeng gelar pedang yang terkunus. Asalnya apa? Benci Islam, jadi ngabela Islam. Tamata kadek jelema ulah sok sangka goreng. Ukhruj min awsafin basyariyatika. Surah Ibnu Athaillah, keluarkan sifat nu ngadi ayeuna dina diri anjeun anu ngabatalkeun tina urang teu deukeut jeung Allah, teu daek ibadah ka Allah. Naon eta sifat? Iri dengki, jail ka batur, dolim ka batur. Atuh dah hirup mah sapertikeun urang hutang piutang. Saur Nabi Khadir alaihi salam dina ayeuna maqalah anjeunna hirup urang teh kos hutang piutang. Lamun urang ditagih aya menang bayaranana kudu mayar. Lamun urang ayeuna hirup tetep aya balasanana. Alus akan balasanana alus. Nya aya urang ayeuna goreng, bakal datang ka gorenganna ka urang. Da urang nanyeun goreng. Mata kade. Innal muflis wa yaqti yaumal qiyamah. Jalma bangkrut di akhirat sahabat. Ya Rasulullah, apakah aya jalma anu bangkrut di akhirat? So Rasul aya jalma anu sok ngaji teu eureun, salat teu eureun, zakat haji na ge teu eureun, ngan panyakitna sok ngomongkeun batur jeung sok nyokot hak batur. Aya anu sok ngomongkeun batur. Aya anu sok amek-amekan ka salaki. Aya. Naraka sia. Ieu mah ka salaki teh aing rumah tangga jeung sia geus 25 tahun meni eueuh pisan kamajuan. Jok salakina teh sia yang maju sok ku aing di rodaan sia. Tanu kitu teh awewe mut ka salaki. Manya anu edan nyarekan. Ieu mah salaki gering beres Isra Mi'raj urang teh hayang jihad fisabilillah. Oh, salaki gering pencetan usapan. Ta eta isi solehah mah. Loh ini mah salaki gering teh kalaka dipotoan jepret. Statuskeun nuju ngagibrig sakedap deui ge koid awewe edan nu kitu mah. Makanya satu saya nitip ke urang dieu geus tong mikiran we pilpres, pikiran ayeuna mikiran sanu jadi menteri, sanu jadi gubernur, sanu jadi bupati. Ayeuna kumaha carana urang ibadah tiasa bener keur bekal urang sageus di mana dicabut nyawa, urang teh sorangan di jero kubur. Nah nu marangan urang amal jariah, ilmu manfaat, anak anu soleh. Ta eta we pikiran mah. Ulah parasea. Da kudu nyolok mah wajib. Akang ge osok ngantar dia omong-omong na panggung. Nah naonan. Da nu mere duit ka urang na ge. Syarat nama hiji, Indonesia harus bersatu. Tepuk tangan untuk Indonesia. Bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia. Dua. Geus. Inti nama ulah loba ibadah lahir, omean batin urang, omean hati urang, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Kege lahir mah ece seungit bakal bersih sorangan lamun hati urang geus bersih. Ieu udah tahu teu eureun tak salakina teh baragang. Da eta mulian we krim siang, krim malam. Krim siang, krim malam. Krim nabeak geneuk. Aya nu kitu. Oh maneh. Irung disuntik tek harup. Nginum na gelas gede ngarebek kapilan ku irung. Ieu disulam alis ke belah dieu. Nu ieu dagu dikaluhurkeun. Hujan na gebret ngalemereh ka dieu kabeh. Waduh, kepanasan teh leeh.
Cik ieu teh atuh Isra Mi'raj teh lain seremonial wungkul urang ayeuna ngayakeun model kieu sing sadar hayang barokah teh hisnun masjid teh dijaga ku Allah mata lamun hayang dijaga tina musibah hayang dijaga tina ayeuna nyaon rupa ayeuna masalah sok loba tafakur di masjid wiridan ieu mah wiridan eta we lamun kaperluan ya patah rojak ya patah rojak ya patah rojak beres ya hutang, ya kupat tahu, ya kupat tahu, ya kupat tahu, ya kupat tahu. Terus saya ngupat yang tahu. Aya nu kitu. Mana berarti? Iya penyakit orang. Sedangkan orang teh loba pangajian. Pangabutuh wae. Iya korban mah emok jeung bangkeriling ya. Matak di imahna loba nunanya. Nunagih hantem. Ay sia unyak anyuk wae atuh. Matak salah kita stres mikiran maneh. Akhirnya salah ini teh ka Sumedang. Ngadon nguseup. Aya nu kitu. Salaki maneh. Matak kade ti ayeuna mangpang meung Rasul kalau salat malam kakinya bengkak. Ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, Anda ini orang yang pertama masuk surga. Tapi kenapa Anda sampai ibadah, sholat sampai bengkak-bengkak kaki berjam-jam? Kata Rasul, satu jawabannya, wahai sahabat, kaulah mah sieun teu kaasup jalma anu syukur ka Allah. On sebabna dugikeun ka ayeuna dina Mi'raj Rasul mastakana hancur, dugikeun ka Rasul nangis sawaktos bade netepan jenazah terus dipersiapkan. Ini Sayyidina Abu Bakar, di sebelah sini sahabat, langsung namanya Allahu Akbar. Dalam bungkusan mayat ini ada apa? Bungkusan aya mayit anu gerak. Pas dibuka ku Sayyidina Abu Bakar, ieu mayit keur digembrong ku orai 1000 hulu tanpa buntut. Wahai orai anjeun kunaon make makan ieu mayit? Saur ayeuna eta orai kaula mah Abu Bakar dipiwarang ku Allah. Sabab ieu jalma di masa hidupna boga 3 kasalahan. Naon kasalahanana? Ieu jalma deket kiai, deket pesantren, tara daek ayeuna ngaji. Ieu jalma deket musola, tara daek salat ka masjid. Nu katilu ieu jalma teh beunghar, pengusaha tapi tara daek zakat. 3 jalma ieu bakal dikecrok ku orai sujaul akro. Naudzubillahi min sieun teu. Geus ta jualan emas tapi si maot. Amari ge di Turki nu maot nu make geulang ceuk. Bikeun ka umat. Ka ustad. Emangna ustad teh beungeut bereun. Ka ustad teh sieu mah ngabereun pagawean teh. Sok ta boga emas jual keur ajaban. Boga motor jual, boga mobil jual, boga kongkorong, boga gelang, salaki, astagfirullahaladzim. Awewe di dia kieu-kieu teuing nya. Aya salaki dijual. Sanu rek meulina pan eceuk geus nyoy. Aduh, alhamdulillah. Irabil sok salat, ai salat teh tathirul qulub min adnasid dunub. Salat teh keur ngabersihkeun kotoran-kotoran dosa, kotoran-kotoran hate. Sering Ta'ala miftahun libabil ghaibi. Kitu sering Ta'ala keur ngabukakeun pintu rahasia Allah. Kerpurnya rahasia Allah ada dalam salat. Disebut mahalul munajat, tempat munajat ka Allah. Ari urang jauh tina salat. Salat teu tepat waktu. Harewas naon ece atuh. Ini tah balik ke budak. Katingali kabeh gece kuing mah. Manta kade. Ieu teh malam Jum. Balik teh heula pegat jurig sia. Teras gentong. Alima uninga Allah wujudu dhafi kana lemahna diri urang. Akhirnya tina 50 waktu kapungkur di lobi teras ti ayeuna langit kahiji kadua sampai katu sampai kasih Araf mustawan karena Sidratul Muntaha. Nabi asalna 50 waktu jadi 5 waktu. Tapi ke umat Nabi Muhammad ieu 5 waktu ge nyaruaan ibadah sareng anu 50 waktu. Manja bil hasanati
falahu asyru amsalihah. Hiji diganti 10, lamun 5 diganti 50. Jadi sarua amalihana. Komo eta Nabi Musa dina riwayat kantos ayeuna ka mana? Ningal ka hiji gunung, gunung ayeuna hiji gunung Baitul Muqaddas. Nabi Musa ningal efek teh aya jalmi keur ibadah anu suhud. Ibadah anu husu efek teh umatna. Sujud ka Allah. Tos sabaraha tahun anjeun ibadah di dieu? Tos 75 tahun. Nuang naon anjeun di dia di gunung teh? Nuang jujukutan we. Masya Allah. Ari pek teh ditaros. Turun ayeuna naon? Turun wahyu melalui malaikat Jibril. Ya Musa, anjeun tong atoh teuing. Aya umat anu istimewa ngalaksanakeun 2 rakaat salat Jumat saminggu sakali eta leuwih utama tibatan ibadah umat anjeun. Tuh umat Nabi Muhammad mah salat Jumat oge ganyaranana leuwih 75 tahun. Matak salaki maneh minimal salat Jumat atuh teh saminggu sakali kos Kristen. Ieu mah bobora ahli mah waktu nu saminggu sakali ge tara sia eta mah. Kudu kabita ku pahalana dina fada urang sadaya hirup hayang berkah sok ti ayeuna omekeun salatna beres rumah tanggana beres, salatna beres anakna soleh maka termotivasi di mana urang janten jalmi mudah-mudahan sing jadi jalmi anu introspeksi diri. Amin ya Allah ya Rabbal. Naon cenah Kang anu kudu diseueurkeun di bulan Rajab kasratul istighfar yajribur rizqa. Sok lobakeun ngaoskeun istighfar di bulan Rajab, insyaallah ngalobakeun kana rezeki, ngapetkeun kana dangkap rezeki anu teu disangki-sangki ku berkahna daraek ngaji. Insya Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi jidna ilman nafi'a wa wafiqna Amalan solihah. sadalilah mengertilah kematian pasti tiba. Sadarilah mengertilah kematian pasti tiba. Renungkanlah pahamilah hidup ini sementara. Astagfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah Istighfar. minal khotoya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa wafiqna amalan solihah. bertobatlah kepadanya dari dosa dan kesalahan. Bertobatlah kepadanya dari dosa dan kesalahan. Kembalilah ke jalannya, luruskan niat tujuan. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidna ilman nafi'a wa wafiqna amalan salihah. Eta anu paling penting, mana anu paling istimewa? Anu paling istimewa Nabi sampai nangis tegana tepanduy ka sujud ka Allah. Menakan ayeuna naon wangi seorang wanginya. Siapa ini? Wanginya Siti Masitoh, tukang paladena Fir'aun anu kuat imana. Mantak mudah-mudahan ibu sing kalebetkeun ayeuna istri-istri solehah.
Karena lamun istri soleha ditinggalkeun ku salaki, tara weaan jeung batur, tara teteleponan jeung batur, tara video callan jeung batur, eta awewe kitu bake di akhirat bakal seungit seperti seungitna Siti Masitoh. Alhamdulillahirabbil. Insya ada perempuan ini masya Allah tiap hari mengamalkan aina kulhu 11 kali. Jalmi biasa tapi lamun aina bade aina tongkap bulan Rajab kulhu 11 kali. Tiap netepan ngoskeun kulhu 11 kali nganggo angguan. Dugikeun ka anjeunna angguan ge biasa. Narioskeun ka putrana, "Hei Jang, lamun engke emak maot, ieu kuburkeun ku kain kapanna tong kain kapan nu anyar. Ieu we baju ama. Ieu we baju emak, tong make nu lain." Caritana pupus di bulan Rajab. Maka eta jalmi aya gitu budakna gengsi diganti ku acuk anu sae. Akhirna digentos ku ayeuna kain kafan anu sae. Akhirna ayeuna pas dimakamkeun wengina anak ini mimpi kadongkapan ibuna. Hei anak king, kunaon anjeun make ayeuna teu amanah? Mama teu hayang dialus-alus. Ama mah hayang oge ku pakaian anu biasa. Akhirna anak ini datang ke ayeuna ke kuburanana. Digali eta kuburanana. Pas digali ieu eta mayit tos teu aya. Nangis eta putrana. Tos nangis eta putranya rios kieu, calik bari sujud, bari ngadoa, aipek teh aya suara tanpa jirim. Wahai anak-anak Adam, anu paling ayeuna hirup di alam dunia sikene hirup di alam dunia, kabeh jalma nu ngagungkeun bulan Rajab moal disimpen di jero kubur, tapi ku kami disimpen ayeuna dina aina surgana Allah. Anta kadenya mudah-mudahan dia ku bulan Rajab urang sadaya sing kalebetkeun jalmi anu ngamuliakeun bulan Rajab. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Sampai Nabi nangis. Dakap aina mapai ka makom. Sarang aina sahabat namina Sauban. Sauban ya Rasulullah, mayabkika ya Rasulullah. Kenapa engkau nangis di tempat ini? Ini makam siapa ya Rasul engkau nangis? Saur Rasul, wahai Sauban, lamun anjeun ningali di jero kubur ieu kabeh keur narangis disiksa di jero kubur. Maka Nabi ngangkatkeun pananganana. Satos ngangkatkeun pananganana, Nabi ayeuna ngadoa, fal yuhaffif, maka Allah ngaringankeun siksa kuburna ieu jalma. Akhirna langsung ibu eta Sauban bertanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, apakah ada amalan yang bisa meringankan membebaskan siksa kubur?" Saur ayeuna Nabi ka Sauban, "Wahai Sauban, kalaulah ayeuna anjeun ngarti, lamun mah ieu jalma di masa hidupna pernah puasa 1 hari di bulan Rajab, pernah tahajud 1 malam di bulan Rajab, maka orang ini akan dibebaskan di dalam ayeuna dari siksaan-siksaan kubur." Mudah-mudahan urang sadaya sing kalebetkeun jalmi anu ayeuna kenging barokah bulan Rajab. Amin ya Allah ya Rabbal. Insya Nabi papenak sareng Nabi Ibrahim, "Ya Muhammad kekasih Allah, mur ummataka ya Muhammad min ghirasil jannah." Saur ayeuna Nabi, ayeuna Ibrahim ka Nabi Muhammad, "Ya Muhammad kekasih Allah, salamkeun ka umat anjeun, lobakeun anu gajidikeun taman-taman surga." Nah, anu gajidikeun taman surga teh subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tak eta anu ngajadikeun taman surga teh. Aya bayan beas naik yo. La haula wala quwata illa billahil aliyil. Salaki aya di imah salaki deui teu balik genep minggu inna a'tainakal kausar. Naon innalillahi. Awewe edan. Innalillahi. Usurek payu deui. Teraskeun. Atak di mana urang hayang berkah dina Al-Majmu' Syarah Muhaddab karangan Imam Ayeuna Syafi'i, kunci kabagjaan dunya akhirat teh sing jadi jalma ulah ngaganggu batur, ulah sirik pidik ka batur. Ina fada lamun urang hayang barokah kudu naon? Kudu ridho kana bagian ti Gusti. Naon sababna? Dunya mah seperti kalajengking. Ai kalajengking watakna aya racunan, di mana urang ka koet, di mana urang ka cocok pasti maot. Tah dunya ge kitu. Lamun urang kurang imuna, kurang imana, akhirna kitu. Lamun teu ka cocok maot. Geus maot, naon rek dibawa?
mata kurang sadaya mudah-mudahan sing jadi jalmi anu husnul khotimah. Wa umurina kisun fi kulli yaumin wa dhanbi zaidun kaifah timali. Umur urang teh dikurangan, harta mah ayeuna umur umah dikurangan, ai dosa nambahan. Mudah-mudahan urang sadaya sing kalebetkeun jalmi anu husnul khotimah. Sabab surga teh lain keur jalma beunghar, tapi surga teh keur ayeuna kiai, lain keur ajengan. Keur ayeuna jalma nu takwa ka Gusti. Mudah-mudahan urang sing dipakaian ku pakaian takwa. Seperti eyang Nalagarti eta teh Syekh ayu mapas ka Mekah diganti namina Syekh Abdul Fatah. Ta eta teh ngamalkeun teh al-ikhlas 7 kali. Tapi bisa ngelehkeun, bisa nyebarkeun Islam ka mana-mana, kepercayaan santri. Nah, Mas santrenna teh di mana? Di Cirebon, di Sunan Gunung. Ta eta pi warang nyebarkeun Islam di dieu mu ngamalkeun kulhu dawam 7 kali. Komo ieu lamun urang hadiah heula ka anjeunna. Hadiah heula ka anjeunna terus urang ayeuna ngadoa dengan hadiah ta'ziman wa takriman ngagungan bulan Rajab. Insyaallah masalah urang bakal dibereskeun ku Gusti Allah. Sebab lamun urang teu daek syukur, gunung melet, kapal tigeb, sumudang gem. Tuh. Loba kabongkaran parau. Parabot sieun parawan. Matak sok ti ayeuna mangpang beung mung hirup bisi kaburu maot. Coba mang eta. Aya di dieu aki-aki duda. Nini rana aya. Ya, ku akang rek dibere duit 50.000. Tadi ngacung, nini. Rana, marana. Oh, ka dieu menang duit 50.000. Rek kaduaan. Tajeng si Maeta, marana deh. Oh, sok ka dieu. Oh, ka dieu mah, randa mah. Marana? Hah? Piraku eueuh rana. Aya? Sok ka dieu rana nini. Anu pernah katemak zaman Belanda. Ulah anu ngora, ieu nu kolot. Akang rek sodako ka wali bastur, wali masyhur anu aya di Cikijing. Oh ka dieu mah. Engakeun mah di kukumaha. Moal abi kita moal nyium atuh. Tayang teh nyium nini aing. Sok saurang deui tidinya ka dieu. Janda. Oke, gedean. Naon emang Marhaban ya marhaban ya nural aini marhaban jadal Husaini marhaban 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 ya nural aini marhaban jadal Husaini marhaban. Gitu jadi katingali gelisna. Pang hade-hadena sodako koe kadini nini. Sabab umur umat Nabi Muhammad dina kitab sohe dicariuskeun baina sitin wa sab'in. Namun ke 70 tahun kali itu doana diijabah. Mata kudu hade ka kolot. Sebab urang boga jalan boga naon lain menang urang, itu menang kolot baheula, da baheula mah di dieu teh leuweung. Jadi urang kapungkur Nabi Musa hoyong ngelehkeun Firaun 40 tahun ngadoa ka Allah neme diijabah. Dina tafsir gitu. Tate naon? Tate Nabi. Komo urang? Berarti lamun urang boga masjid, boga imah nu raos sagerupa teh lain menang urang, tapi menang kolot urang baheula. Al aslu qawiyun, nu alus nu baheula. Ibadah ge kudu tuturut. Tuturut ulama. Tuturut muning naon eta? Da muning mah tara sujud atuh. Ek nikah deui moal. Moal. Ek nikah deui? Geula. Erek. Anyir erek nikah deui erek. Kasaha atunya?
Da urang mah moal. Jadi paling amanat Nabi hayang beres masalah omekeun salat. Nyaeta 17 Agustus. rakaat salat 5 waktu. Agustus paisan galanyur da ti bebeut baheulana. Geus kolot mah di bulan Rajab, bulan urang tobat we geus kolot mah nya supaya maot husnul Khotimah. Allahumma barik Lana berdarajat tanah. Tina dan oh narek maot teh dahar heula maot dahar heula atuh ngagotong bareulateun Allahumma barik lana pil maoti wa pima badal maut ini barik lana wae atuh ini sarwana rek patutur-tutur kitu maot teh teh urang mah kudu kagegeloan teh ku Gusti Allah. kudu kagegeloan ku Gusti Allah. ku Orang tersenyada. ku Ustad. Ustad. Naon kagegeloan ku Ustad. Mau makan teringat padamu, mau minum teringat Padamu. Mau tidur teringat Padamu. oh Ustadku. oh Ustadku. oh kekasihku lain ustadku sanu hayang ka ece atuh ku menangis karena rindu ku menangis karena nyeri nyeri can bisa ibadah ke Allah lain nyeri huntu meni sok rupa-rupa wae iya cai doa tos kenging khotam Quran santri abdi aya 1000 ti SD SMP SMK sampai perguruan tinggi nih mah di abdi ti Majage seueur rumah santen alhamdulillah gratis ngan bobona digawir nya namun aya mah emok bang keriling nagih diawurkeun payunan bumi ke mah emok na datang ka setrum maot mun salaki leuleus nya mah diawurkeunna ka tengah kieu we kucurkeun di tengah engke teh ngagepluk jadi lato-lato Billy aya tatangga bawel dioleskeun kana bibirna nya 3 menit muruluk jeung huntu-huntuna ye minyakna ye caina ye mah cai ye minyak ti Mekah bisa anu bawel teh tadi taya kalender pesantren aya nomor WA kayak orang WA-an jeung abdi di dieu bisa rek umroh bareng jeung abdinya mah taya foto-foto aya foto ulama sepuh di dieu kamari oge di Karawang aya nu kasurupan ku foto ieu we dikitukeun eta jurigna jauh ngomong langsung teh anyir babaturan tak disebut nate Ustaz Judili. jujur mak Ustaz jurig gue hantem Pak Ustaz jebut jurig gerak tanya jadi karena naon cerita tadi teh mulai Isra Mi'raj kudu urang ngagungkeun teh ngaji jeung Sholat. geus we tepat waktu adan dina waktuna kudu saha kudu ngora kos di Mekah gajihna gede Allahu Akbar loba nu adan teh nu hadirna teh sabab ngeunaheun daya gajihan ya urang mah teu digaji jadi lobana teh nini ngapain nu hadir teh takbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar,
La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Eta mah takbiran. Lain adan nu bieu mah. Mun sok rupa-rupa wae. Tita adan kalaka takbiran. Eta sodako eyang nalagatri. Pernah? Nalagatri. Syekh Abdul Fatah. Geus pernah jarak kadinya? Tacan. Acan. Paisan jadi nini-nini atuh. Datara jarah ka wali atuh. Jarah kanu deket nu teu make ongkosan, ulah kanu jauh wa bari ngamalkeun kul. Huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Geus sakali we da lain tahlil. Tos sakitu tarurun juga ditu. Hareurin di dia oge. Coba lamun maneh nini menang duit 50.000. Alhamdulillahirabbil. Ayeuna terakhir urang ngaoskeun ayeuna sholawatna sholawat bulan Rajab, sholawat pembuka rizki. Janten di dieu tadi kalender jang nyeunkeun jang hiji. Di kalender ieu aya wiridan khusus pembuka rizki. Nah ieu di dieu. Ieu wiridan sholawat pembuka rizki. Ya. Sok. Sodakohna ieu keur pembangunan 20.000. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hatur nuhun kana kasayanana. Mudah-mudahan Anda semua diberikan gedung di surga. Kerja panitia sangat istimewa. Insyaallah. Sir Imam Ghazali jalma anu ngagungkeun kana ilmu insyaallah bakal berkah dunia akhirat. Wih di dieu wallahu yakti bi hibati wafirah liwalahu fi darajatil akhirah. Insyaallah sadayana bakal diangkat derajat dunia akhirat. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nganunyakeun peratosan kasadana para jamaah anu masih keneh meriogikeun kana kalender sinareng disawangina sumangga we dihaturunan ka panggung. Sakali deui panginten kasadana